بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك عليه. Lumpat sakabeh jalma di udang-udang neraka, taya pisan umabela angin amal ker di dunya. Lumpat sakabeh jalma murunaka Nabi minta tulung jeng syafaat Nabi Adam teh ngadauh. Aduh karunya teing boro-boro nyafaatan, kula oge eker susah tusugan ka Nabi Nuh. Lumpat sakabeh jalma murunaka Nabi Nuh, menta tulung jeng syafaat Nabi Nuh teh ngadau. Aduh karunya teing boro faatan, kula oge eker susah tusugan ka Nabi Ibrahim. Lumpat sakabeh jalma murunaka Nabi Ibrahim, menta tulung jeng syafaat Nabi Ibrahim ngadau. Aduh karunya teing boro-boronya faatan, kula oge eker susah tusugan ka Nabi Musa. Lumpat sakabeh jalma murunaka Nabi Musa, menta tulung jeng syafaat Nabi Musa teh ngadauh. Aduh karunya teing boro-boro nyafaatan, kula oge eker susah tusugan ka Nabi Isa. Lumpat sakabeh jalma murunaka Nabi Isa, menta tulung jeng syafaat Nabi Isa teh ngadauh. Aduh karunya teing boro-boro nyafaatan, kula oge eker susah tusugan ka Kanjeng Nabi. Lumpat sakabeh jalma murunaka Kanjeng Nabi, menta tulung jeng syafaat Kanjeng Nabi teras sujud. Sujud kayang agung nyuhunkeun syafaat Gusti, Gusti Allah teh nimbalan peku anjeun syafaatan. Cengkat dina
sujud, Kanjeng Nabi tengok rejat, narajang naraka galak, naraka ampun cari. Hanjat kami jahejo, Kanjeng Nabi ngahukuman, dina waktu genep zaman, jalma rengsek sadayana.